Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapendak deui di channel Abdi Deli Darmawan anu gantengna kabina-bina. Alhamdulillah nembe beres bieu tuh. Pokokna mah ieu teh arek pembikinan channel, pembikinan konten untuk santri Sunda. Ini pemain santri Sunda semua ini. Oh, no. Ada Mang Abil. Halo. Halo. Kemana wae maneh? Aya di bumi. Pan tapi bumi ka dieu teh sabenerna mah ih. Oh, ada tuh. Asep, damang. Ya, alhamdulillah wa syukurillah. Wa ala nikmatillah. Wassalatu wassalam. Mang Arif, damang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Embub, damang. Alhamdulillah. Pak RT damang. Jadi ngaran urang. Alhamdulillah. Naon tuh? Oh, balikan deui. Mang Asep. Mang Asep, sana mi nami. Aing geuleuh ti dituna sana mi tapi bisa aing. Terus kita tanya ke si Herman teh. Apa kah? Balikan deui. Ah, dah moal. Moal naon ya? Ulah deket teuing. Mang Asep, mungkin dipotong gitu mah. Siap. Mang Asep. Ya. Iya nam damang. Aing ayo teh aing percakapan apa arek vlog? Vlog ya vlog, ya damang, damang Mang Asep damang ka mana wae? Alhamdulillah wa syukurillah kah aya wae gitu Oh, we aya sehat. wae nya. Di bumi wae nya. Muhun. Gimana salarea sehat? Amin. Ya, sapa dulu fans saya ini dari Darmawan. Urang teu boga fans. Mang Pino. Damang. Alhamdulillah tuh, ulah deket ting era urang teh meureunna. Pan bebentukanna beh ka deuleu. Ke deuleu jelas. Aing teh. Kamu bade naros naon ya teh Kang? Mana wae? Aya wae alhamdulillah itu. Alhamdulillah. Ieu mapan channel urang meureun. Ulah deket teuing teh kan era. Si Agis mana teh? Di luar tadi. Memantogan oh. Siap bucin wae ih. Sina cirarkai ka ditu ih. Siang. Si RT dapat gorengan. Najis ini. Damang oleh. Apa? Damang. Alhamdulillah. Agis. Alhamdulillah sedang Siapa sehat. nggak bucin lain? Ah, biasa. Bucin Eta teh terus. naon? Eta teh naon? Vlog, vlog Deli Darmawan nih mah. Desak gaduh. Ya, ke saksikannya ya. Kurang diberes saeutik cuplikan solawat solawat seiran anu dibacakeun ku santri Sunda. Dibere cuplikanna saeutik anu gagal. Ya, oke. Ku penyakit anu anyar korona beja nular manu saja di salasa penyakit anu bahaya lain penyakit corona tapi sabenarna sian maot resep dunia iwang hirup teu usaha sieun teu lancar. Kumaha ya teh? Maksudnya salah urang. Ah, terus teh deui kumaha nih? Atuh aku mah bisa dipotong kena.